Sampai jam 12. Kumpulnya mana? Udah urang mah ya di ditu gitu. Dia balik kumaha balik. Tapi dibere di teu eta teuing. Kepret kecap sewa. Tuh. Iya. Wah atoh mual. Tapi ah jigana teh tapi ditaekeun tapi uang mere uang makan baru nya meunang ya. Teran si mual teh mere goceng ka urang eh. Mere duit goceng. Mual meunang mere uang makan tapi dipuaskeun deui lumayan ke tadi. Eh duitnya duit di mana goceng? Tina gocap eta. Lain can geus eta mah. Anu heuri eta mah keur geus. Oh tina uang jalan. Oh, tapi awet. Sehari aing uang jalan. Berantakan berarti dia terus ke jurus.